Ibu-ibu, bapak-bapak, supaya gampil mempetakannya, kita akan bagi dua dulu. Begini, nikmat Allah itu ada dua. Satu ada nikmat muqalladah, yang kedua ada nikmat muqayyadah. Nikmat muqalladah ini adalah kenikmatan yang tidak bisa dibeli dan tidak bisa dirubah, seperti bapak ibu akan mendapatkan kenikmatan beragama. Itu disebutnya nikmat muqalladah. Lamun aya jami pak gaduh agama, ta eta mah moal tiasa dibeli. Kusaha wae moal tiasa da eta mah hidayah ti Allah. Orang yang mendapatkan hidayah itu kenikmatannya luar biasa. Makanya di Quran orang yang seperti ini bahagianya disebut ulaika ala huddam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yang kedua nikmat muqayyadah. Kalau nikmat muqayyadah ini adalah apa? Yang ini tidak atau yang ini bisa dirubah. Contoh, ulamun hoyong tuang raos gampil, gaduh artos meuli ka restoran. Eta mah nikmat bisa bu dibeli. Ibu hoyong, bapak hoyong naon? Hoyong imah agreng, asal boga duit bisa dibeli. Da eta mah muqayyadah. Termasuk ternyata anak adalah nikmat muqayyadah. Kenapa? Kalau anak ingin soleh dan tidak soleh, itu kita bisa dirubah oleh kita. Da budak mah tiap tahun dia robah sikap. Nya disebutna muqayyadah nu kitu teh. Cobi bapak, murang kali tinggawitan babar dugikeun ka ayeuna anu 4 tahun 5 tahun sami teu bu? Henteu nya. Keur babar mah kieu, 1 tahun kieu, 2 tahun kieu, itu artinya muqayyadah. Dan ternyata bapak-bapak ibu-ibu 80% itu nikmat itu ada di muqayyadah, yaitu yang bisa dirubah oleh kita. 80%. 20% itu nikmat dari Allah yang tidak bisa dirubah, yaitu hidayah. Model ibu bapak sumangat ngaji eta mah moal bisa dirubah bu. Naon sababna? Lamun geus sumangat nyara ilmu agama itu dicabutnya susah. Seperti kita mau datang ke masjid juga itu susah bu. Kenapa? Karena kita harus mendapatkan hidayah dari Allah. Nah, karena nikmat ini atau nikmat anak itu muqayyadah, berarti budak bisa dirobah. Lamun aya nu nyebatkeun kieu, cenah budak teh hese dirobah, berarti dia sudah tidak ada kemampuan. Mata lamun aya jamin nu kieu bu, puntennya Pak, lamun aya jamin nu kieu, Pak Ustaz cenah. Abdi mah siganan budak nomor 3 mah cenah moal robah atos Pak. Tong diomian deui, eta teh bakal marobah eta teh. Sabab naon? Karena dalam dirinya sudah tidak ada pikiran untuk merubah. Kenapa? Karena semuanya adalah kembali kepada kita semuanya. Nah, bagaimana merubahnya? Ayat 2. Mata ku Allah dipasihan fitrah. Fitrah murang kali teh ayat 2, Bu. Hiji fitrah ilahiyah, nu kadua fitrah insaniyah. Nah, nu ieu nu kedah apal teh. Ya. Da sepuh kapungkur mah teu make ilmu atuh ngajar budak teh tingali saeuna we tinggal bu tapi budak teh balager nya sok nya urang saroleh ayeuna nya coba kolot urang saraminar teu henteu ngarara ataupun kolot urang tinggal sakola laluhur teu henteu tapi naha balalager naha budak teh barabari nurut karena menggunakan nurani simkuring penat bu jeung jami putrana 18 jadi ustad sadayana. Janten ustad sadayana. Ngobrolna kumaha? Ma budak saroleh sadayana kumaha carana? Jawabanna kumaha? Ustad da ngurus budak mah teu kudu make ilmu, engke ge bakal aya ilmu, tiap budak hiji ilmu. Eta jawabanna. 18 eta putrana. Nya jadi ustad sadayana. Tartos teu Pak? Jadi tocing percaya we. Tapi lamun ayeuna sakelas budak bu, sakelas murang kali sadayana ranking ka hiji, capek ka guru. Sok kabayang budak hayang ranking ka hiji kabeh. Sakelas ranking ka hiji nya kudu aya ranking 20 nanya, ranking 28 na. Makanya saya akan mengadakan sebuah sekolah anu dibere hadiah teh lain ranking ka hiji, tapi ranking ka bocah. Naon sababna? Karena kalau anak ranking pertama, karena ada ranking yang terakhir. Ari budak ranking kahiji mah biasa teh dibere hadiah di sekolah, ibu dibere di imah. Coba budak ayeuna rankingna kaocot, nya dicarekan, nya teh dibere hadiah.
Makanya saya udah ngobrol dengan satu lembaga pendidikan. Bu, kalau ibu ingin ataupun ingin hebat pada sekolah ini dan beda dengan yang lain, jadikan ranking terakhir kasih hadiah. Oh gitu Ustaz, mohon nggak sok. Iya beda jeung di Batur. Di Batur mah ranking kahiji diberi hadiah teh. Urang mah ranking kabocot. Jadi baru dak teh hayang kabarocot gitu. Nya. Awas Pak. Lamun budak hayang ranking kabocot, persaingannya tidak ketat. Tapi lamun budak hayang ranking hiji kabehanana, engke teh salah stres. Nya. Tapi lamun hayang kabocot mah salah rantai we. Nya, budak teh diajar, terjadilah efek yang disebut dengan apa? Happy learning. Si anak jadi happy diajarna. Karena apa? Tuntutannya tidak terlalu keras. Nah, disinilah yang harus dipahami. Mata ibu, bapak, sok taroskeun bisi teh percanten. Pun anak ukal dibagi rapot, tara ditaroskeun, Bu. Ranking berapa? Oh, ranking segini. Bapak kenapa moal naon ranking? Kan bae. Sakitu ge uyuhan aya rankingan. Coba lamun kieu, awas Adek ya. Kalau kamu ranking atau rankingnya anak turun, bapak tidak akan kasih hadiah. Tah teh capek kana otak. Capek. Kena bios Bu, ngerasa imbang hirup mah, karena kuncinya di sana. Nah, sekarang kita akan menerangkan dua fitrah. Pertama adalah fitrah ilahiyah, yang kedua adalah fitrah insaniyah. Fitrah ilahiyah itu di anak ada dua, ya. Murang kalimah fitrah ilahiyahna ayat dua. Yang pertama, seluruh anak itu mengenal Tuhan tanpa diajarkan terlebih dahulu. Kenapa? Karena sudah ada di dalam kandungan. Sadayana murang kali dina patuanganana ibu bapak tos diajarkan kepada siapa Anda ataupun beribadah. Dia menjawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi murang kalimah lamun dititah salat eta teh Bu disingsieunan surga jeung neraka moal sieun. Dah sudah ada nilai ketuhanannya dari sini. Tapi lamun budak dititah salat dibere 2.000 jalan. Sok geura. Salat deh salat ya 2.000 tinggal yo Allahu Akbar salatna 2.000-eun we. Nya ada sholat 2.000, udah budak kayak pinter. Beda 5.000, sholat 5.000-an budak mah. Karena di dalam otak anak tidak mengenal istilah-istilah yang belum atau dirasa oleh mereka. Maka kalau mun aya murang kali punya di piwara ngaji, dibere jajan 1.000, eta teh budak teh kaharti. Karena apa? Nilai ketuhanannya sudah ada. Kan di dia kene. Geus sok cobinya Pak. Ibu tinggal kantos ibu, bapak ngemutan tuang murang kali dina jani adina patuangan. Nah, lamun indungna dahar baso, kira-kira orok di jero tuang baso henteu. Nah, teu. Urang da teu apa, indungna ngaredok, budakna ngaredok teh di jero. Ya. Indungna nuang cilok, budakna nuang cilok teu. Henteu. Kemarin saya ngobrol dengan dokter kandungan. Kebetulan ada ikhwan kita, ibu ataupun pemudi yang meninggal dunia setelah melahirkan. Usianya 26 tahun. Begitu melahirkan, dia langsung meninggal dunia pendarahan. Apa? Dokter kandungan bilangnya begini. Kebetulan dia ikut acara pengajian. Pak Ustadz, ibu-ibu yang melahirkan pendarahan ada 2 faktor. Pertama, ada makanan bayi yang seharusnya masuk ke ari-ari, ternyata mengkol katuang ku ibuna. Etete tiasa jadi racun kamu ibuna. Itu hebat Pak tinggal. Jadi Bu, ieu teh situangeun teh nutrisi teh kanggo orok, ngan aya penyumbatan mengkol katuang ku ibuna jadi racun. Eta teh di mana babar jadi pendarahan. Ya, saya juga baru tahu dari dia. Buka acara teh apa teman-teman. Jadi ibu ieu teh keur orok teh lamun ibuna tuang ieu keur orok mah beda deui tuangeunana teh. Walaupun yang dimakan sama tapi saripati nutrisinya dipisahkeun ku Allah. Eta mah kedah jalur kana ari-ari. Lamun ieu teu lebet kana ari-ari ka ibuna, ka tuang ku ibuna jadi karacunan. Yang kedua adalah apa Pak Ustadz? Yang kedua adalah apa? Makanan buat ibunya lebet ka budak. Eta teh simurang kalihna eta teh janten bermasalah. Makanya bakal anak ada yang cacat, ada anak yang hidrosepalus, ada anak yang dia Down syndrome. Itu ada kemungkinan
untuk ibunya mengko kabudak, berarti Allah hebat ngatur dina patuangan tos dugikeun ka kitu. Matak ibu bapak lamun murang kali kelahir normal tong dicarekan wae naon sababna eta teh tuangna wae lain urang nu ngatur kartosnya kabayang punya murang kali di dieu keur budak ka dieu lawangna keur ibuna ka dieu ngiring kana lawang ibuna budak jadilah masalah nya. Jadi si anak makan tidak mengikuti makanan orang tuanya. Makanya di Quran ada inni rojikukum wa yahu. Rizki anjeun jeung rizki budak beda. Ternyata ieu teh dina patuangan kene tos dibedakeun ku Allah. Mata lamun aya jalmi nu kieu tong loba teuing cenah budak teh naon bisi teu kaparabat ta teh teu percaya kana rizki Allah. Nya. Padahal di jero wae teu apal urang kumaha. Tartos. Beresnya. Beres Bu. Keluar si orok, tadi tinggal fitrah ilahiyah namina, nya ye fitrah ilahiyah gitu. Kena ngarah gampil, keluar orok, bro, si orok lalaki cerikna beda jeung orok awewe. Orok lalaki cerikna leuwih gancang, jeung kaluarna cepat tina rahimna. Arapal keneh teu. Ya, anu babar we poho deui nya ngalahirkeun. Dikersakeun lamun inget wae dina memori capek, makanya ku Allah ngahaja diicalkeun dina memori. Nah kenapa? Untuk menunjukkan bahwa ternyata kita tidak sanggup. Bro, budak keluar, iya, lalaki gancang keluarna. Tapi lamun budak awewe keluarna, iya, pada lambat, da awewe mah lambat make rasa ari lalaki, mah make logika, di jero keneh geus hayang keluar. Tah eta. Makanya punten Bapak Ibu, alat kelamin laki-laki itu namanya testos. Itu di luar alat kelamin perempuan namanya adalah dia itu eksotis di dalam. Naon margina? Da orok awewe mah rada betah di jero rahim. Ari lalaki mah henteu ngadesak. Matak begitu bro keluar langsung nangis. Eta teh ceurik budak teh rejeki. Cobi geura lamun orok keluar teu nangis saha nu riweuh. Begitu keluar jempe apa sih korok kunaon mulai Bu ku dicanak ku dokter di inkubator di kitu jebret ngarah kana jantungna kemudian bergerak akhirnya dia menangis mayar 2.800.000 budak hayang ceurik eta teh 2.800.000 ya. Nyage ieu budak calon pelawak tapi begitu keluar teh jol nyerenge. Reuas lamun budak keluar jol serenge ka urang. Alah sia boting ieu calon pelawak anger we ceurik keluarna mah. Teu ceurik wae urang leuwas ibu tinggalnya. Dipencet eta teh dugikeun ka di inkubator budak jol ceurik we 2.800.000. Murang kali ngabadagan ceurik wae dipencet ngarah jempe. Jempe ceurik wae ceuk budak teh teu ceurik dipencet. Ari ceurik dipencet serba salah nya. Dari sana juga ibu harus paham nanti geura ya. Engke ge paham. Walaupun sekarang banyak orang tua yang hadir minimal keur incu kumaha mayunan Bu. Da beda ngadidik. Matak saur Nabi, didiklah anak menurut zaman yang berbeda. Menurut zaman yang berbeda. Beres Bu. Ditutup tak Bu? Ari-arinya ditato, ari-arinya apa? Ari-arinya dipotong. Jebret. Budak ceurik ari-arina diputus, apakah dia yakin bahwa anaknya atau dirinya rezekinya akan di stop? Kan? Moal orok mah tinggal ibu praktekeun murang kali alungkeun ka luhur si budak ceurik. Naon sabab? Karena si anak tahu bahwa ayahnya yang melemparkan ke atas akan menangkap dirinya. Itu namanya kepercayaan. Sok nih. Murang kalinya 2 tahun alungkeun budak teh seuri tewar alungkeun budak teh seuri nah seuri sok coba aki-aki alungkeun teh teh nya paling yang ngorowot ya tapi budak mah dialungkeun ku bapana teh dia tersenyum kenapa karena dia percaya ayahnya akan menangkap dirinya tah eta Pak awas lamun budak bunga karena ada kepercayaan pada orang tua. Anak ingin bahagia, orang tua harus dipercaya oleh anak. Maka dia akan bahagia. Seperti bayi yang dilempar ke atas. Ya.
alungkeun serengeh budak tewak ku indung alungkeun serengeh budak tewak, percaya bahwa ayahnya akan menangkap dirinya. Cobi ibunya praktekeun alungkeun leos. Kira-kira budak seuri moal. Budak seuri moal. Moal ada eureun atuh. Naon ada langsung ngageber jebret gadinya jocing teu naon teu aya ceurik. Itulah kepercayaan. Begitu dia itu tertawa, dia menangis dan dia tertawa karena yakin ada rezeki dua yang disiapkan oleh Allah. Bu, orok keluar, nangis, dipotong ari-arina, terus disiapkan dua pinar. Ini sudah disiapkan oleh Allah dua rezeki. Nya, cek orok teh. Percaya tuh, terus disiapkan ku Allah. Ibunya menyiapkan wadah untuk air susunya. Jadi aya dua. Tadi mah lawangna hiji, ayeuna mah lawangna jadi dua. Kartos seep di dia pindah ka dieu, seep di dia pindah ka dieu. Ku Allah tos disiapkeun eta budak. Mata tong salempangnya kalem we orok mah senyum. Kenapa? Karena dia yakin rezekinya ditanggung oleh Allah. Tah eta Pak teori lain syakartum la azidannakum. Lamun rezeki hayang ditamihan ku Allah kudu syukuran. Lamun menta cantang tu dipasihan ku Allah, tapi ku syukur mah ditamihan ku Allah. Seperti orok syukur ke Allah tamihan rezekina dua. Nya, beres Bu 2 tahunnya ngenenan Bu. 2 tahun ngenenannya. Udah 2 tahun anak dilepas kan? Tapi budak bisa lempangnya. Ruwarawel, mulai si murang kali rezekina dibuka deui ku Allah ngalegaan. Basreng, sebelah nya cilok tingali es krim ararasup sabab daun. Kalau dia bisa bergerak rezekinya dibuka deui ku Allah ngalegaan. Mata tong salempang sakapeung urang teh mere jajan ka budak, tapi budak uih teh remel, budak uih teh sagala dibawa. Tah eta disebutna fitrah ilahiyah. Eta Pak kartos ayeuna ngageungan ningali resepnya budak ceurik belengeh da murang kalih mah ngan dua. Lamun teu seurik ceurik sakitu we. Ngan lamun budak ceurik aya masalah. Lamun budak seurik berarti bunga sakitu we. Tapi lamun anu ceurik jeung ceurik bapana jeung indungna beda. Asli. Santang tu bapana jeung indungna ceurik eta teh Pak keur sedih buating bunga. Nya ngan disumputkeun ka bungahna ku Cisoca, tapi budak mah bisa bohong sabab budak mah lamun ceurik asli aya masalah, lamun budak ceurik bener eta teh bunga. Kartos tinggal mun murang kali keur ceurik berarti aya kahayang. Artina kabungahna direbut. Tapi lamun murang kali bunga seuri tuh eta teh artina budak teh keur naon cocok jeung fitrah. Bapak-bapak ibu-ibu, fitrah ilahiyah. Awas, anak bertuhannya sudah ada dari sini. Makanya dalam hadis, kalau dia mau menasronikan, kalau mau meyahudikan, kalau mau memajusikan, itu terserah kita. Sebab budak mah sudah memiliki ketuhanan dari mulai perutnya. Tosek itu, tong boro-boro budak. Kolot wae ngadeng adan teu kabehanana jo salat. Urang mah ngamak budak. Wasna harus kolot wae loba nu teu salat. Nya. Matak begitu, "Ade, salat ya. Ini jajan." Teu budak jo jajan. Jo salat teh, Pak. Lamun budak sakali salat 2.000, berarti 5 kali salat sabaraha? 10.000. Budak 5, berarti sabaraha? 50.000. Berarti salakina minimal keur salat budak wae kudu aya 50.000 sapoe. Tapi tong salempang Pak, rezekina teu kaharti duka ti mana? Aya we, sabab lamun teu diniatan mah moal aya rezekina. Sok ibu ngacung di dieu, anu gajihna 3 juta sasasi. Nya. Garaya berarti di dieu rata-rata gajihna 8 juta sabulan. Kalau tadi tanya nu 3 juta nu ngaracung. Nya. Berarti 8 jutaan ngacung. Usah habis na 3 juta. Ibu sadin sasasi seep sabaraha Bapak? Duka atuh cenah da teu kaeta. Kadang dihitung-hitung mah seep 8 juta, anu 5 jutana ti mana? Nu 5 jutana ti mana?
min ghairi layah tasib. Kenapa? Karena di dalam Quran rizki 70% min ghairi layah tasib. Anu yah tasib namangan 30%. Hasil gaji jeung damal urang mah 30%. 70% mah nu teu disangka-sangka. Mata kedah percaya secara fitrah ilahiyah anak itu sudah seperti itu. Hiji banyak. Rada enteng enak mah. Bu, rada enteng. Teu rada enteng teh ngemutanana. Jadi tong mikiran budak moal ayana atau moal naon, moal jadina naon, moal insyaallah bakal aya hasil tina urang. Yang kedua, ada yang disebut dengan apa? Fitrah insaniyah. Nah, inilah fitrah insaniyah yang ini harus dipelajari. Kenapa? Karena kita harus belajar ke dalam apa? Harus belajar metode tentang mengembalikan fitrah. Fitrah yang mana? Fitrah insaniyahnya. Da fitrah ilahiyah mah murang kali mah teu gaduh dosa, murang kali mah tos percaya. Dan anak, ibu ya, anak kalau meninggal dunia itu jaminan surganya bagi orang tuanya. Sabab naon? Da budak mah bersih. Budak mah bersih. Jadi tidak perlu khawatir ketika anak itu dipanggil oleh Allah, tidak perlu khawatir karena anak itu sudah menjaminkan surga bagi orang tuanya. Tapi yang harus dikelola oleh kita apa? Fitrah insaniyah. Ini ada berapa poin? Satu, secara insaniah, manusiawi, fitrah anak itu yang pertama adalah menangis. Lamun budak ceurik eta teh sesuai fitrah. Kartos, matak dina ilmu jiwa tekengeng nyentak jeung tekengeng nyarekan budak nuju nangis. Biarkan anak berhenti dengan sendirinya. Kalaupun ibu bapak ingin anak cepat berhenti, tidak perlu melakukan dua aktivitas yang tadi. Kenapa? Sabab budak lamun ceurik dicarekan terus dipolototan, itu akan terjadi 8 gangguan jiwa di anak. Tah, budak nangis, canak we kaluar. Teu kudu disentak. Sabab naon? Sabab budak ceurik mah fitrah. Ya. Nang urang kesal. Budak lalaki mah nangis 3 menit lilana. Budak awewe 6 menit. Urang cing sabar. Ieu budak lalaki ceurik 2 menit satengah menit deui. Urang kesel dijemel. Jadi nambahan 3 menit. Ya, jadi beneran budak teh ceurik we haban, cenah ceurik cenah mah. Tuh gitu. Jangan. Kenapa? Karena ada 6 gangguan jiwa nanti ke depan kalau anak ketika menangis itu disuruh berhentinya dengan cara disentak jeung dipolototan. Hartosnya. Kan wios matos we. Nu atos we. Ngarian dewe nu anyar. Ya, ngarian di nu anyar sok tinggal, Pak. Barangkali kene antep dah ceurik mah fitrah tinggal. Oh, fitrah. Nah. Berarti ada apa? Ada sesuatu yang mengganggu dirinya. Jadi we kieu engke ada engke giliran nyalirat. Hoyong ibu gitu murang kali, Pak, teu ceurik-ceurik. Alhamdulillah Ustaz, abdi mah budak ti subuh nepikeun ka isya ngahuleung we aya gitu. Lalawora budak ngahulang ti subuh neukeun ka isya eta mah lain bager teu ngarakalongeun. Ya, jadi biarkan aja dulu. Karena fitrah anak yang pertama adalah apa? Dia menangis. Sampai Ibnu Sina mengatakan ada 9 air mata yang keluar dari manusia. 9 air mata itu tergantung apa masalah emosinya. Aya caicota teh nu kieu, benten. Malahan kamari aya pemain bola begitu ngagolkeun Bu, juara ceurik. Cing cai matana nu eta. Bunga nu eta mah. Cisosana keluar bunga, bisa menang. Tapi ada orang yang dia itu, awas ibu bapak, laki-laki itu 1 tahun menangis 7 kali. Sedangkan perempuan dalam 1 tahun minimal menangis 36 kali. Jadi istri mah seueur keluar cisoca. 36 kali nangisna 1 tahun. Lamun pameget mah ngan 7 kali eta ge lamun aya piceurikeun. Sakapeung lalaki mah 1 tahun wae teu ceurik-ceurik. Kamari caririk teh lebaran eta ge kapaksa pedah ningali batur we caririk. Asina Pak teu ceurik kayaknya kere daguan segedeng deui.
Padahal kudu apa refleks ceurigna teh begitu ngagabru. Ieu mah dah hese atuh Bu pameget menangisna karena natriumnya itu berbeda. Mata upami murang kalih nangis tengah wengi sanes kalebesan juri. Kade jo, itu sina budak ceurik wae tengah peuting, boating sina aya nu ngasupan, lain. Murang kali lamun nangis tengah wengi, dua, itu pertama adalah supaya oksigen ke otak tidak lancar. Sepuh kapungkur biasanya dicana keluar. Engke senanon ngarengkap keluar joplong. Lamun nangis keneh berarti kolik. Kolik teh kejang usus, balur kunaon ku minyak telon, minyak kayu putih ngangge bawang beureum. Lamun murang kali jolpup, jolire nangisna. Teu aya kaitan jeung jurig. Engke riweuh lamun budak nanyakeun jurigna mana sok. Kinten-kinten bapak siap dada di jurig. Kan mau adaekeun. Mata udah begitu aja. Kenapa? Karena anak itu ada masa untuk menangisnya. Dan itu namanya fitrah. Kartos Pak. Rada entengnya. Mayuna nu ceurik. Ya. Jadi lamun caroge sesah nangis keun bae da fitrah. Keun. Pak eta anu dongeng dikantunkeun teh ku caroge teh ku bojona teu ceurik eta. Sakitu pamajikanana maot teu ceurik Bu. Gitu we. Pak, itu cenah datangi careurik ari bapak teh ceurik, da teh hayang ceurik. Da teh sedih cenah bapak teh. Ya atuh cenah tetangga cenah ceurik atuh ceurik saeutik we. Da teh hayang ceurik. Wah eta Bu. Budakna ngamek ningali bapana teh ceurik pada sarogena bojonana pengantunkeun, akhirna ku budak disiksa ceurik we. Sugana kudu disiksa na ieu mah. Tah bakat ning ku hese. Jadi sekali deui fitrah anak yang pertama adalah menangis. Nah, ya apa namanya? Kene. Jawab Bu. Anak kamu ke supermarket. Mama ingin itu budak teh. Suno, teu boga duit. Kan budak itu nya. Lamun ceurik urang jawab kumaha jawabanna? Teu boga duit. Cek budak teh. Nah, atuh asup ka dieu. Pokok teu boga duit tapi asup ka dieu. Cenah moal ngagoler budak teh Pak. Ceurik di dinya lolongseran cing kumaha ngubaranana. Da eta mah senjata budak. Lamun budak aya kahayang gogoleran. Akhirna indungna kumaha? Tah atuh engke mah moal dibawa deui. Nya, padahal engke teh dibawa deui we da batur. Ada. Lalawura ulah nganggap enteng ka budak mah da leuwih pinter mengendalikan orang tuanya. Jo ngagoler budak ngadat di dinya da urang era soknya. Diharapkeun kasa bari hayang itu kumaha tungtungna kumaha tah cenah engke di moal dibawa. Bari dibere deui ku urang teh atuh lain kata direk dibere mah tuh. Ieu mah geus fasea heula dibere we gerak ku urang. Padahal anak itu begitu teorinya. Jadi gampil cara memahaminya. Ya, yang kedua, fitrah anak yang kedua adalah apa? Anak yang kedua fitrahnya adalah apa? Laibun. Apa laibun? Ulin. Budak mah ulin, Pak, fitrah teh. Ade teh amang pamamana, nya gering atuh. Teh kenging. Budak keluar teh kenging aya kebul. Budak ulah Bu, sieun ku kebul. Asup ka imah. Ade nolol dina kaca. Ade teh kenging dina kaca aya kebul. Budak teh Bu, tungtungna gagajelengan tah dina sofa teh kenging engke kebul. Budak dia di mana nu kebulang. Supkeun kana kulkas, moal sok gerak. Ngebul budak. Ada atuh daripada biarkan aja. Kenapa? Da murang kali mah fitrahna eta. Murang kali mah ameng. Jadi lamun ibu gaduh murang kali yiswa 12 tahun, 11 tahun. Cenah meuni ulin teh budak eta teh. Budak. Malahan mah tong boro-boro budak. Urang ge sakapeung dibawa ulin mah sarua atoh. Nya, hari ngaji ini hararese begitu piknik 2 bus pinuh. Ya, 8 bus pinuh. Oh, berarti fitrah manusia itu anak terutama adalah bermain. Mata tinggal Bu. Kenapa anak TK cenderung bahagia? Begitu anak TK cenderung bahagia, anak rodotul atfal bahagia karena anak-anak di dalam kelas dan di luar kelas bermain.
Ulin budak teh tinggal gogolosorannya, tinggal ujung kulik jung kedang, tinggal barangkali. Iya fitrah namina. Kieu we. Tapi lamun bapana jeung ibuna kikieuan eta bubudakeun. Nah, da urang da dicarek mudah hese atuh. Da fitrah anu ieu mah. Antep we kitu. Begitu lebat SD gugulayunan leungit. Larasnya sosorodotan leungit. Kemudian apa Bu? Sadayana permainan anu anak-anak biasa lakukan itu hilang. Mulai dia stres. SMP leuwih ti kitu, SMA leuwih ti kitu. Akhirnya si anak tumbuh dalam keadaan pola permainannya dihilangkan oleh orang tuanya. Mata kamari aya video viral. Bapak-bapak umur 45 tahun huhujanan dina teras gogolosoran, sorosot. Tah eta teh anu loba dicarek. Budak hujanan dicarek. Wah akhirnya tah hayong ibu salaki gogolosoran gitu nya 48 tahun geura kunaon eta si bapak ieu cenah masa kecil kurang bahagia golosor tuh jadi we eta. Jadi sebetulnya itu laibut, jangankan anak bapak-bapak ibu-ibu, dunia sadaya adalah permainan. Di dunia mah permainan sadayana ge murang kali ge sami. Mata kalau mun diajar bari ameng sok hatelkeun geura sok. Nya. Hoyong uninga sakola nu awis. Sakola nu awis teh sakola alam. Itu bayarnya mahal karena anak-anak belajarnya di mana? Di tangkal kai, di saung, di serang, di balong. Kenapa? Karena anak di bawah main itu dia akan fitrahnya kena. Karena saya Pak, Bu, rada kabarannya, sok ken deh, budak ulin ken bae, fitrah tak itu. Tapi lamun bapana ulin wae tak beda. Nya, inungna ulin wae beda, keluar dari fitrahnya. Anak itu bermain. 3, 2 ya, 2, 3. Yang ketiga, fitrah anak yang ketiga adalah apa? Dia punya tabiat yang berbeda antara satu dengan yang lainnya. Itu fitrah. Tong ningali kalmahan budak, tingali leuwihna naon. Sabab tiap budak bakal beda, Pak. Lamun ibu gaduh 5, bapak gaduh 4, tidak sok benten-benten. Mataknya saur ahli atau saur ahli psikologi menyatakan seperti ini. Kalau anak kita dibandingkan dengan anak lain, maka otaknya akan rusak. Dan lebih dari itu, kalau anak kita dibandingkan dengan adik kakaknya, itu pun akan merusak mentalnya. Dibandingkan jeung budak batur sok ruksak atakna, dibandingkan jeung adik kakak sok ruksak mentalna. Atos we da masing-masing gaduh tabeat. Eta teh namina fitrah. Kartos Bu, sok tinggal. Sim kuring jeung pun adi beda, jeung pun lancik beda. Naon sababna? Fitrahna beda-beda, tabeatna benten. Nu ieu maka dieu, nu ieu maka dieu. Budak hayang sarua kabehanana nya moal tiasa atuh. So, capek ka urang hayang sami sadayana mah. Antep we, nomor 1 makieu, nomor 2 makieu, nomor 3 makieu. Berjalan saja dan saya tidak memaksa anak untuk mengikuti kahayang kolot. Sabab lamun budak nuturkeun kahayang kolot biasana sok ruksak. Ikuti kahayang budak tapi sesuai dengan fitrahnya. Begitu. Terus. Ya, aya murang kali, Pak. Ngomean motor we eta mah mung sakola. Motor anyar diruksak, diomean, tapi jadi mekanik tak. Jadi mekanik, Pak. Jago, naon sababna? Ngaruksak we bisa omean. Iya. Saya ini namanya multiple intelligency. Saya pernah bertemu dengan orang yang dia itu Bu murang kali, yiswana 7 tahun, pinter masak Bu. Pak Ustad pun anak masak naon wae cenah asal ningali we masak naon katurutan di bumi. Eta murang kali 7 tahun pameget Bu. Jadi anjeunna mah tara ka restoran mun hayang tuangan itu rasana sarua. Duka kumaha jeung Bu ngulek sayayu eta teh Pak samara teh teu ngange ieu teu ngange sanok ku panangan. Si budak sigana ku alo di pasihan aya leuwih dikitu we lamun naon teh direnos dikitu-kitu. Oh iya eta multiple. Akhirnya si anak ini sekarang mau dibeasiswakan di Tata Boga sampai dia kuliah S1 bebas biaya. Tuh tinggalnya naon murang kalimah tabeatna benten-benten.
fitrah eta teh keun nya aya nu nyanyi wae nya dina kaca aban we nyanyi bari teu ngeunaheun ge kan bae kan henal ulah dicarek dangke ge eureun sorangan nya aya nu aben ibunya budak teh kitu we hotel kitu we budak karena masing-masing memiliki sesuatu yang berbeda. Yang keempat fitrah anak yang keempat adalah apa? Berproses, step by step, berjalan, ya, kita pelan langsung jadi ya, sing kuring ibu teu langsung kieu proses nalami taroskeun ka pun biah, sami sadayana ge di dieu teu langsung janten, nya, hoyong kieu teh lami ieu teh, naon margina step by step, tong hayang instan. Kenapa? Karena menjadi anak itu tidak bisa instan. Harus ada proses yang lama. Model ngaduk bala-bala, hoyong raos, eta teh kedah rada lami, diulekna teh. Engke lamun tos rada lami, eta teh biasana sok enak. Kartos opat we heula nya. Tong waka seueur-seueur teuing. Supados teu capek teuing ngemutna. Jadi 4 fitrah anak secara insaniah. Ini semuanya ada 8. Tapi jangan dulu semuanya. Opat we heula, engke opat deui iraha deui we. Nu penting eta we heula praktekkeun. Eta heula praktekkeun. Ku ibu pahami dulu yang itu, ku bapak pahami dulu yang itu. Dan ini perlu sinergitas. Kenapa? Karena ada satu doa dari Al-Qur'an, apabila anak itu betul ingin menjadi panduan kita, maka kita harus berdoa. Surat Al-Ahqaf ayat 15. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala sholihan tardahu wa aslih li fid dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Saya masih ingat guru saya ngomong begini di pesantren. Kadang budak teh soleh saatos urang teu aya. Terus teu aya budak soleh, Pak. Kadang budak teh soleh di mana urang geus kolot. Kadang budak teh soleh di mana urang aya kene. Mata tong maksa Allah hayang soleh ayeuna sabab budak soleh aya waktuna. Ayeuna mah urang kumaha? Kita tanam pohon itu. Kalau ada sesuatu kita kemudian kasih siram kalau kurang air. Kalau ada hama kita kasih semprot. Kalau dia itu ada yang mengganggu kita jaga. Adapun si pohon ini tumbuh dan berbuah urusan Allah. Tugas urang mah eta apa? Nang urang sok capek mikiran jeung hayang buahanana. Jadi we lieur ngurus budak. Nya. Padahal tugas anak jadi apa bukan urusan kita. Urang mah kitu. Atos we. Terakhir, Ustaz Abdul Rahman beliau menyampaikan begini. Tugas seorang tua dan guru bukan mengumpulkan ranting dari kayu-kayu yang patah. Tapi tugas guru dan orang tua adalah apa? Menjaga tanaman agar tidak banyak ranting yang jatuh. Gampil, hayang budak mah comotan we di jalan loba, Pak. Nya, sok hayang budak model kumaha, comotan di jalan loba. Tapi tugas kita bukan itu. Jaga agar tidak ada anak-anak yang jatuh ranting. Jaga we ku urang. Teu kudu salempang. Buating urang tos teu aya, budak soleh nangke. Nya. Tos sakitu, tong riweuh-riweuh teuing. Da urang ge saroena teh ayeuna nya. Munya, ieu teh urang teh buating geus kolot teu aya kakara karasa. Nya. Kakara ayeuna ngadoa, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Keur aya mangarudetkeun we budak. Geus eueuh mah kakara tah doa eta karasa. Kartos sadayana. Jadi sim kuring mah kitu we. Tong capek teuing, da budak teh mikiran urang. Ya, budak mikiran urang teh. Teu urang mikiran budak. Ya. Santai we budak mah geuningan. Kenapa? Karena saya yakin, Bu, dari orang tua yang soleh akan lahir anak yang soleh pada waktunya. Ah, sakitu lah. Ya. Atau sekap? Nah? Atau sih tunggu sana.
teras ya atau sakitu tulan dato saya materina tuh tong teras wae aslinya kudu saimbang ya terakhir punya terakhir ya terakhir ya sadayananya punten dia kan simkuring urang dieu nya pun wiang aya pun bapak apa tinggal wargi-wargina apa gampil sakitu sadayana ge katinggal nah ustad mending keneh katingali ngarah jelas elmuna napal daripada teu katingali buating ditukangeun mah teu kitu. Saya tidak pernah mengatakan ustad siga tu gaduh masalah jeung urang kali teu gaduh sami. Naon ku Allah dipasihan jeung masalahna. Cuman bagaimana kita memecahkannya itu. Sakitu. Kada ulah pajarkeun oh cenah teu gaduh masalah. Henteu. Mun ustad nerangkeun alam kubur lain hartina geus ka kuburan. Ya, terangkeun we elmuna dan kemah bakal iraha wae ge bakal kaharti ku urang. Matak sakali deui ibu tong kesel mayunan urang kali nya. Ngarah urang kali teu kesel mayunan urang.